Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Langkung tipayun urang sami-sami panjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos maparin urang sadayana mangpirang-pirang kanikmatan. Utamina nikmat iman sareng nikmat sehat. Kanggo ngahadiran puncak acara Kartinian Nieling dinten Kartini 2025 SMA Negeri Hiji Purwakarta. Anu kusim kuring dipihormat Bapak Kepala Dinas Pendidikan Purwakarta. Anu kusim kuring dipihormat Bapak Kepala SMA Negeri 1 Purwakarta. Anu kusim kuring dipihormat Bapak Ibu Guru, staf tata usaha sareng rerengan Komite Sekolah SMA Negeri 1 Purwakarta. Sareng teu hilap rerencangan sadayana. Wilujeng sumping ke ieu acara simkuring Yasmin Kamila Putri salaku panata acara bari ngadugikeun runtuyan acara dina dinten ieu. Nu kahiji pamuka, kadua maos doa, nu katilu ngalagukeun lagu Indonesia Raya jeung lagu wajib Ibu Kita Kartini. Kaopat biantara ti Bapak Dinas Pendidikan Purwakarta. Kalima biantara ti Bapak Kepala SMA Hiji Purwakarta. Kagenep pegelaran busana. Katujuh biantara ti Presiden OSIS. Kadalapan biantara ti Ketua Pelaksana. Kasalapan pengumuman pemenang pasinggiri. Kasepuluh pinton seni. Kasebelas jeung panutup. Kana acara salanjena biantara anu kahiji baris didugikeun ku Bapak Kepala Dinas Pendidikan Purwakarta. Kakersa Bapak Aska waktos sinareng tempat dipihaturkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Sampurasun. Wilujeng enjing para hadirin. Puji syukur ka Allah nu Maha Ghafur, puja kasangga ka Allah nu Maha Kawasa. Sholawat sareng salamutja sawangsalna nganteng ka junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahadirin sadayana anu dipikahormat perkenalkeun simkuring Askada Barinsani salaku Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Purwakarta. Dina kesempatan anu mulya ieu simkuring ngaraos bingah tiasa hadir sareng masarengan keluarga besar SMA 1 Purwakarta dina acara Maling Poe Kartini 2025. Mugja peringatan dinten ieu tiasa janten pengingat yen cita-cita Kartini henteu eureun di zaman anjeunna, tapi terus hirup ngaliwatan generasi-generasi muda, utamina para wanoja anu ayeuna boga jalan pikeun ngahontel impianna tanpa kudu sieun kana batasan sosial. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Bapak Dinas Pendidikan Purwakarta kana mugi-mugi janten motivasi sareng panyumangat kanggo urang sadayana. Salangjungna urang sami-sami dangukeun biantara ti pangeursa Bapak Kepala SMA Negeri Hiji Purwakarta Bapak Abdul dihantulnan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Puji syukur alhamdulillah kusaku maha karunia ti Allah Subhanahu wa taala. Shalawat oge salam mugi salawasna ka junjungan urang sadaya nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu parantos maparing iman, nikmat kesehatan jeung nikmat kesempatan. Tukituna urang sadaya tiasa kempelina ieu kesempatan kalayan pinuh kabagjaan. Wilujeng sumping ka para tamu undangan khususna ka Dinas Pendidikan Kabupaten Purwakarta, guru-guru, staf TU, oge murid-murid SMA Negeri Hiji Purwakarta anu dipika cinta. Dina kesempatan ieu, urang ngariung pikeun mieling dinten Kartini 2025. Kalayan tujuan pikeun inget jasa-jasa Raden Ajeng Kartini. Mugia ku ieu acara sareng sumanget Kartini, murid-murid SMA Negeri Hiji Purwakarta tiasa langkung sumanget, termotivasi sarta jadi generasi anu mandiri, berprestasi sareng boga rasa tanggung jawab ka bangsa jeung nagara. Cukup sakitu nu tiasa kapihatur, hatur nuhun, mugia mangpaatna hapunten bila aya kalepetan dina biantara ieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Bapak Kepala Sekolah kana biantara sareng arahan kana ieu acara. Acara salanjengna
Urang dangukeun biantara ti wawakil siswanya eta Presiden OSIS SMA Negeri Hiji Purwakarta Kakersa Nasyifa mangga dihatur kananan ka panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng enjing para hadirin, puji syukur kahatur ka Allah nu Maha Ghafur, puja kasanggai ka Allah nu Maha Kawasa. Salawat sareng salam mugia sausna ngantong ka junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka Bapak Ibu sareng rencangan sadaya anu simkuring diberi hormat. Simkuring selaku Presiden OSIS SMA 1 Purwakarta ngarasa bagja tina acara ieu tepatna 25 April 2025. Mugia kaperingatan janten peringawan semangat pikeun urang sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kakersa Nasyifa kana biantarana. Ayeuna urang dangukeun laporan ti Ketua Palaksana Puncak Acara Kartinian 2025 Kakersa Namapira mangga dihaturna. Oke guys, udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng enjing para hadirin, puji syukur kahatur ka Allah nu Maha Ghafur, puja kasangga ka Allah nu Maha Kawasa. Salawat sinareng salam mugia salawasna nganteng ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simkuring salaku ketua pelaksana mieling poe Kartini tahun 2025 ngucapkeun hatur nuhun anu saagung-agungna ka panitia, Bapak Ibu guru sareng sadaya anu parantos nyumbang waktu, tenaga jeung pikiran pikeun ngalarapkeun acara ieu. Mugia acara dinten ieu janten pengalaman anu matak reueus pikeun sadayana sarta tiasa ngendong pikeun langkung wani nembongkeun bakatna. Hatur nuhun ka sadayana, hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kakersa Namapira kana laporanana. Hatur nuhun oge ka sadayana rerengan panitia anu parantos banting tulang ngawujudkeun ieu acara dugi ka suksesna. Salanjutna urang dangukeun diantara ti pemenang pasanggiri Kasyahla dihaturnan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bismillahirrahmanirrahim. Wilujeng enjing ka para hadirin, puji syukur kahatur ka Allah nu Maha Ghafur, puja kasangga ka Allah nu Maha Kawasa. Salawasna sirareng salam mugia nganteng ka junjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin anu dipihormat, dina kasempatan ieu abdi bade ngahaturan nuhun abdi Syahla ti kelas 11 F8 ngaturkeun nuhun tos kasih kepercayaan ka abdi janten pamenang pasanggiri dina acara Kartinian nyaeta Mieling Kartini tahun 2025 di SMA Negeri 1 Purwakarta. Mugia eusina tiasa terus diputraskeun urang ayeuna. Hatur nuhun kasadayana hadirin anu parantos ngadangu kalayasa heulaanana. Mugi Gusti maparin berkah jeung kasuksesan pikeun urang sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Hadirin anu simkuring dipihormat, alhamdulillah runtuyan acara Puncak Mieling dinten Kartini 2025 SMA Negeri Hiji Purwakarta dikawit dugi ka akhir. Parantos rengseng kalayan lancar. Simkuring selaku panata acara ngaturkeun nuhun kana sagala pangantosanana. Mugia ieu acara janten mangfaat kanggo urang sadayana sareng semangat Ibu Kartini kagem mejengjeng bangsa. Utamina dina widang atikan sareng terasurung dina manah urang sadaya. Pinepet niwah paro wangi-wangi ku simkuring pihormat mung takitu anu dipihatur hatur nuhun bilih aya kalepat. Urang tutup ieu acara kumaos hamdalah sasarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.